Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man sholaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim innaka antal azizul hakim. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, hari ini adalah hari yang terbaik yang mungkin besok belum tentu kita dapat melakukan aktivitas seperti hari ini. Manusia yang paling hebat itu adalah yang dia cerdas untuk melakukan peluang yang terbaik. Kenapa? Karena peluang ini mungkin besok tidak akan terjadi. Karena kita tidak tahu usia kita dan di mana ada pengajian yang besok akan diadakan seperti ini. Makanya selama kita ada kesempatan yang terbaik, Bapak-bapak, Ibu-ibu, maka kita ambil supaya nanti ketika kita tidak bisa melakukan yang sama, kita sudah ada catatannya di dalam catatan harian kita. Mudah-mudahan dalam kesempatan kali ini Ibu tersorot, Bapak tersorot sinar matahari, Ustadz mah leuwih panas. Sabab memeh kahanap kaluhur heula nu keunana. Ya. Dan inilah yang harus kita pahami setiap dalam kehidupan kita. Pada hari ini kita akan membahas tentang membawa keluarga ke surga. Kumaha ngarah urang ka surga teh sosoranganan. Ngarah engke teh Bu caroge nuturkeun urang nuturkeun caroge, kade nuturkeun teh lain ka neraka ka surga. Budak nuturkeun ka surga. Urah ayeuna bapa adan, bojo edan. Nya, nya. Ari budakna geda adan di masjid, bapakna jeung indungna nuju arah redan. Nah, jangan sampai itu terjadi dalam kehidupan kita. Kita tidak mau hal-hal itu terjadi pada diri kita. Quran menyebutkan surat Al-Waqi'ah bahwa manusia nanti di surga itu paja'alnahunna abkara. Semuanya usia itu dalam keadaan muda dan tidak akan ada yang tua. Abkara itu artinya perawan yang nanti kalau dilihat dalam usia itu sekitar 35 tahun. Matak anu ngarasa karolot ayeuna tong salempang. Naon sababna? Kene di surga mah bakal katingali ngora. Ibu ketinggal ngenteung dina kaca enteng. Baheula urang tahun 30 ataupun 35 tahun sapertos kumaha pamenteuna. Tinggal we ayeuna mah. Kapungkur urang model kumaha. Lamun ayeuna 53 tingali 35 na seperti kumaha. Karena apa? Karena manusia nanti akan dikembalikan oleh Allah. Paja'alnahunna abkara. Semua akan kelihatan adom. Untuk itu manusia itu usianya dibagi 4. Nah ini usia manusia itu dibagi 4. 1 ada usia kronologis, 2 ada usia biologis, yang ketiga ada usia psikologis, yang keempat ada usia spiritualis. Nah jadi Pak lamun urang ninggal jami iswana, ya teh ibu ditaros bapak ditaros teh i usia yang mana yang dimaksud? Kalau saya ditanya berapa Ustadz usia Ustadz, saya jawab kemudian dengan jawaban usia saya 43, 45, 46 itu namanya usia kronologis. Di mana ngitungna? Sabab babarna bulan ieu, gini tanggal ieu, bulan ieu, tahun ieu, tinggal ngitung we kronologis mah kitu. Coba geranya ibu, entong ngabohong da aya datana. Sabaraha mah asa 2 genep padahal geus genep 2. Ya, ini tengahku ya. Makanya ulah ngabohong dina FB mah. Ari beungeut geura siga 2 genep, ari geus COD-an, ari pek teh genep 2. Hanas diudak jauh-jauh ka Menger geranya ya ti Bandung. Ka dieu da hayang papanggih, nah aduh sieun katingali siga nu geulis. Papanggih we di sisi sawah ari pek teh nini.
Naon sababna heuh atuh. Tong bisa kenapa usia kronologis itu nggak bisa dibawa. Walaupun datanya bisa saja, Bu. Datanya bisa saja. Banyak nanti penyimpangan-penyimpangan karena ingin mendapatkan prestasi yang tidak sesuai ataupun yang diinginkan, tetapi dia coba untuk mengganti usia kronologisnya. Budak kuduna 17 tahun kusabab dia itu ataupun ada turnamen yang usianya harus 15 tahun dirobah ku indung bapana. Ini nggak bisa berbohong. Kenapa? Karena ada usia yang kedua namanya usia biologis. Usia biologis itu adalah usia apa? Usia organ. Ayah jalmi Pak, ayah jalmi. Mungkin usia kronologisnya dia tua tapi usia biologisnya muda, Bu. Namun margina, biologis mah organ-organ tubuh kita berbeda. Aya jami tiasa keneh lumpat atau 72 tahun, ari nu 27 teu bisa nanaon. Kenapa? Karena dia mungkin organ jantungnya masih bagus, kemudian ginjalnya masih bagus, makanya sekarang banyak anak-anak yang gagal ginjal itu ada kemungkinan usia kronologisnya masih muda tetapi ginjalnya sudah tua, sudah rusak. Itu namanya usia biologis. Aya paru-paru teh geuningannya anu seger wae gitu nya, padahal atau sepuh jalmi mah apa? Dia udah tua tapi ternyata paru-parunya seger. Kenapa? Karena mungkin dia secara kronologis tua tetapi ternyata biologis paru-parunya dia itu bagus. Aya deui budak ngora ngan eungap jeung eungap we. Karena apa? Karena usia biologisnya dia lebih tua. Makanya tinggal deteksi diri kita. Nanti seperti apa, Bu? Apakah biologis kita masih bagus sesuai dengan usia kita, kronologis kita, atau usia biologis kita ternyata lebih tua ataupun lebih muda. Anu terang saha? Tinggal aya jalmi Bu tos sepuh tapi katingali siga anom, kulitna bersih, socana cekas keneh, pangdanguna jalan keneh, teh disebut teh usia biologis yang masih muda seperti itu. Ah budak keneh jalmina teh bunya geus torek. Titinggalian tinggal di arah rawas geranya kulitnya ngagulawing itu tinggal. Naon sababna? Karena usianya. Kenapa? Karena biologis dipengaruhi oleh organ dan hormon. Hormon tubuh kita aya gini jalmi tanya. Nah sina neng asa kolot sina. Padahal neng teh anom usia nama tapi ini asa siga nini. Tah berarti bukan usianya yang tidak sesuai tapi biologisnya yang tidak sesuai. Ustadz jalmi teh cenah sae ieu nama kronologis dan biologisnya bagus tapi ternyata ada orang ini kelihatan tidak bahagia. Kenapa? Karena ada usia psikologis. Aya jami punya beuki kolot teh beuki sabar. Aya jami beuki kolot teh beuki amek-amekan teh eta mah usia psikologis. Teu kaop aya kahayang ngagoler bari aki-aki. Nya. Aki-aki hayang balon. Ceurik tidak punya lolong seran apa atuh menising teh tos anu hayong balon si aki-aki tah nu kieu teh disebutna usia psikologis. Artinya usia kronologisnya mungkin sudah tua, biologisnya sudah tua, ngan jiwanya dia seperti kanak-kanak. Seperti budak leutik. Malahan aya murang kali Bu, tinggal cara berpikirnya udah bagus dia seperti orang dewasa. Budak teh bisa menempatkan diri sebenarnya. Malahan bapana teh sok dibejaan ku budak teh. Bapak senang geus gede teh atuh sing sadar ku budak itu teh. Ari bapana jeung indungna teh sadar-sadar. Si anak sudah dewasa secara psikologis. Kenapa? Karena dia mungkin usianya kronologisnya masih muda tapi cara berpikir dan emosinya dia sudah tua, dia sudah bagus, sudah dewasa. Aya nu sapertos kitu. Nah, ini gini kan ayah nusok keselan kos budak we gitu nya teh kaop teh dibawa ke supermarket ceurik geura nya jol ngajangilek asup ka kamar jol ngageblugeun panto kos budak cing teh eta teh mandi geranya hayang didaguan wae ada. Kenapa? Biarkan aja karena emang masing-masing berbeda-beda Bu. Kita tidak bisa memaksa, malahan bapak ibunya semakin tua orang akan semakin manja. Kayak gini beki kolot teh beki manja. Lamun eueuh budak teh Jawa Ciramai, aya eta teh. Aya di beki kolot teh kos budak ulin we gitu ider-ideran. Sakitu geus nini-nini eta mah aya di mana we? Milu senam geura 70 genep tahun. Nya di senamna teh make lekmong geura. Di legging. Ari 72 mah da. Ari 27 mah di legging jeung di lekmong ge panas. Ari 72 kan boro-boro jelema atuh. Doma ge hoream ningalina ge. Ya, nah gitu, tah ieu teh disebut teh usia psikologis. Tapi si ganu jak jago eta teh, ini acalang-acalangan derak-derak.
nya nuturkeun anu itu geura nuturkeun anu 27 senamna teh sakitu teh apa manehna teh nini nya derek dek balik ka imah teh atuh salam plak teh dabongana atuh nya sesuaikeun lain teu meunang tinggalnya lain teu kenging urang mah geus karolot kitu bubunya maroyan tah tinggi sisi sawah eta teh sehat ngobrol jeung eta jeung belut geura sok. Jadi kenapa? Karena kita supaya apa? Supaya nanti kita bagus. Dan yang keempat, ada orang yang dia itu usia spiritualis, kedekatan dirinya kepada Allah juga itu berbeda-beda. Aya nu beuki kolot teh banyak Bu, aya nu leuwih bager gini kan. Aya nu leuwih kolot teh Pak, ngadon beuki ngancur eta mah. Nya. Gitu we geura, geus kolot teh geura. Naon ulin kaditu kadieu geura. Meuli jeung budak ngora sisi jalan. Nya. Geura mah aki-aki ditato geura. Semun. Kikieuan geura. Geus eueuh tanagaan atuh. Nongkrong sisi jalan geranya jeung budak ngora 17. Teu apaleun manehna teh 7 hiji. Kenapa? Karena usia seperti di ngadenge adan teh lain ngagorejat ka masjid. Aki-aki nu teh ngadon kitu geura. Tah itu Bu, seueur nu kieu. Sim kuring banyak melihat nepikeun ka aya nini-nini jeung aki-aki kos budak ngora diacak hade teh hese. Tapi aya deui jalmi teh begitu tua dia semakin dekat kepada Allah. Itu namanya usia spiritual. Matak teng aneh lamun di masjid loba aki-aki jeung nini-nini. Eta teh hartina naon? Sabab Bu mungkin keur ngorana mah teu aya waktu. Begitu sudah tua dia ada kesempatan. Tapi bagus, kenapa? Karena usia spiritual di atasnya. Itu bagus. Mata kurang alhamdulillah Bapak Ibunya di suati ayeuna keneh dibangun kita agar usia spiritual kita semakin baik, semakin bagus ke depannya. Aya pengajian teh nini jeung aki-aki. Belah dieu torek, belah dieu teh ngadenge. Nya geura, eta ni sarumanget ngaji teh. Unggal beres acara teh ngagabruk Ustad, alhamdulillah cenah. Meuni sae materina teh. Nang hanjakal we naon teu kadenge. Atuh apa saya di mana mun pedah we Ustad salawakan gitu. Jadi lamun Ustad salawakan alus materina saya eta teh. Padahal kan belum tentu. Tapi kusim kuring teh didoakeun we naon margina ada kemungkinan masjid itu tidak akan mati kalau seandainya tidak ada orang-orang yang sudah tua. Sim kuring Bu, kantos aya jamaah. Nini tos sepuh. Nya nini geus kolot. Kieu we unggal dinten, punten Bu. Unggal dinten teh kieu moyan 10 menit lebet deui, moyan kemudian keluar bumi, tuang sakitu. Tak budakna teh alalakur atuh. Ngurang kalina teh alalakur we. Adi jeung lancikna teh alalakur. Lamun aya rek pasea teh jol kieu. Entong pasea aya emak keneh. Kitu. Budak ayeuna rek doraka teh jol entong aya emak keneh. Ngantunkeun si emak nu eta pupus ibu yang itu. Murang kalihna parasea. Berarti tinggal cicing na nini jeung aki-aki nya ge geus teu gerak eta teh aya pangaruh ka budak-budak. Hanya dengan diam dia ternyata walaupun sudah tua anaknya bisa semuanya baik. Begitu orang tuanya sudah hilang ternyata anak-anaknya dia bertengkar seperti itu. Nah ibu-ibu bapak-bapak di surga mah sadayana dianomkeun. Nya usia kronologis kita semuanya rata-rata abekaro 35-an. Salah leger keneh sakitu. Tong ningali Ustad Ucu. Ya. Siga saha Ustad entong. Ningali anu 35 kumaha. Kemudian yang kedua biologisnya bagus karena tidak akan ada yang sakit di surga, enggak ada. Nyaget di dieuna gagal ginjal, engke mah di ditu ginjalna sae di surga mah. Nyage di dia nabu tinggal paru-paruna ataupun kanker di sana tidak akan ada. Kenapa? Karena semua yang masuk surga akan disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Moal aya di surga asam urat. Moal aya di surga kolesterol. Kabayang kusim kuning lamun di surga aya asam urat, aya kolesterol, rek dahar kacan teu jadi. Nya, rek nuang gule hinyai teu jadi. Naon sababna? Karena tidak ada di sana. Semua akan dimudahkan oleh Allah. Dan di surga nanti secara psikologis manusia bagus. Kenapa? Karena akan ada di surga mah teu kenging aya nu pasea jojoro wakan teu kenging.
Dan akhirnya orang di surga sudah dibebaskan secara spiritual. Dia hanya mengenal Allah, dia hanya mengenal Rasul dan orang-orang soleh sekitarnya. Tidak mengenal siapapun. Di dunia mah aya keneh jelema jahat nu papanggih jeung urang, di surga mah moal jalmi nu saroleh. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, bagaimana agar nanti keluarga kita ngabring ka surga sadayana. Hoyong ibu, hoyong urang heula, hoyong caroki heula. Lan sareng atuh meureun barang maotna. Ya, ibu sok saha heula engke anu bakal mayunan ka Allah heula nya. Engke bakal tipayun urang naha urang anu ka surga heula, caroge heula anu ka surga, aya nu budak heula anu ka surga. Da benten-benten sadayana. Yang harus dibangun adalah dalam keluarganya dulu. Bangun dulu. Naon margina? Bu, bisi ngantosan itu mah urang. Bisi kieu Pak puntennya ya. Hanas urang teh meuni pede bakal asup ka surga babari. Ternyata di itu diproses heula ku Allah. Matak ayeuna mah surgakeun heula we di bumi. Surgakan dulu di rumah kita. Agar nanti begitu kita ke surga nanti. Di bumi ge urang tos ngaraoskeun nikmatna nu aya di ditu. Kenapa? Karena kan di dalam hadis dikatakan inna min ahlil jannah, sesungguhnya ahli surga itu apa? Dia itu semuanya hampir persis sama kenikmatannya. Cuman ada lebih yang dilebihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pak, di surga mah nami gebu teh dirobih. Nami urang teh dirobah di surga mah. Kade bisa dirarobah di ditu. Naon moal anu percayaeun. Kalau nanti di surga nama saya juga. Kenapa? Ucu. Ya, iya. Nami iya sadayana. Kenapa? Karena tidak ada perubahan di nama itu. Makanya nanti ibu bapak bangun sekarang. Apa? Memeh ka surga di ditu. Satu, engke mah di surga eusi jelemana. Satu, wajhul mubasyar. Wajahnya selalu riang. Di surga mah marah mai wae jelema teh. Marah mai. Sok ti dieu kene atuh cing marah mai. Ieu mah jarah medud we di jero keluarga teh. Ini asa rarumeuk ningali bojot. Asa matak teu bararetah di jero imah teh atuh. Budak gerak kerung. Kieu budak ningali urang teh ngan kerung jeung kerung we. Bojog gerak kitu Pak. Asa teu pararugu. Salaki gerak kitu urang teh di jero ini asa teu apa wajhul mubasyarah. Nanti di surga mah riang semua. Ti dieu heula sok. Sumping ayeuna bapak ibu ngawasnya ya mulih ti dieu langsung datang ke rumah wajhul mubasyarah, perlihatkan wajah yang riang agar jadi energi yang positif ke dalam rumah. Nanti begitu datang suami, ayah kan kurang teh kitu sok nyerengeh atuh lain ieu mah di mana cenah wayah kieu geus ngaji cenah cenah ngaji isuk-isuk keneh cenah kos eueuh gawe gak coba. Akhirnya kumaha atuh cenah meni ulah mah hayang ngaji cenah pepeuriheun mah peuting teu bisa atuh cenah isuk ngaji teh cenah eta bu tingali rek ka surga kumaha atuh di dieu wae geura tos rudet. Kamari kan sim kuring nerangkeun awas Pak wajah nu riang mah tingali jalmi wae seuri aya pangaruh eta teh kana kejiwaan. Aya nu seurina teh saeutik awas eta beda loba panyakit seuri saeutik. Nya ge pis kaseureun seurina serius sing teh seuri kitu atuh teh rada buka saeutik atuh Pak. Kenapa? Karena orang itu akan atau tertawa tersenyum saja itu akan berpengaruh terhadap usia kita. Tinggal Bu anu seseurian kanyang mah biasanya beda. Yang kedua ada yang dia itu kelihatan setengah giginya. Aya nu cerita ke sing teh meuni teu bebas gitu. Tapi orang yang dia itu kelihatan giginya semuanya, itu biasanya dia itu riang wajahnya bagus. Tuh gitu. Ngantong lila teuing we. Ke lamun geus eueuh piseurieun ulah diteruskeun, bisi naon? Bisi uget ka dituna. Ibu sok pikaseurieun mah seuri, naon sababna? Bisi isuk mah eueuh. Asina lebar keur isuk, mah nya gadi keur isuk. Isuk bisi ayah dan keserian ayeuna beak moal insyaallah. Kenapa? Setiap hari manusia apa? Wajhul mubasyarah. Di surga manusia riang. Malahan ibu bapak pun tanya di surga engke tiap dinten Jumaah ibu-ibu balanya ngange acuk bodas. Bring unggal poe Jumaah isuk-isuk teh baralanya. Kusim kuring diperhatikeun nya we awewe mah nya tong boro-boro di dunia di surga ge balanya teu eureun-eureun. Matak tong salempang pokona mah nya lamun di dunia tara balanya di surga we engke.
Usaksana bade beser naon ke di surga kumaha engke we nu penting mah asup karena di sana ada pasar yang dia pasarnya gratis, kebutuhan kita apapun sudah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dia bertemu dengan wajhul mubasyar. Bu, punten Pak, lamun penak jeung jalmi pamenteuna marah mah raosna. Kaos di surga eta teh. Asa ka surga. Ya, assalamualaikum waalaikumsalam. Ya udah mah kieu we Ustaz. Baga. Mohon kieu teh kumaha? Mohon kieu we cenah. Abdi teh cenah sagala karasa, da teu ngeunah kadengeuna ge. Tapi kalau marah mah beda. Itu hebat ya. Kenapa? Bikin di rumah dulu, Bu. Ngarah tumanina. Sok diajar heula ti urang. Keun bae salaki can bisa, bojo can tiasa urang heula we. Mimitian heula. Ayah, sok kitu. Buka pantonya, kapungkur punten. Lamun ramana sumping si budak teh sok buka panto pangheulana. Begitu budak bapana datang dibuka ku budak teh langsung ayah gajleng budak teh di alung-alung ku bapana teh seuri budak teh di alung-alung teh naon sababna sabab budak percaya bakal ditewak deui ku bapana da budakna percaya bakal ditewak deui ku bapana budak teh ngagaceng tewak dikitukeun lung hehehe lung hehehe nah seuri ustad pan percaya rek ditewak deui sok geura ibunya sumping ti pasar alungkeun ku salaki seuri mah moal, da urang teu percaya ditewak deui moalnya. Nah, itu bedanya. Karena apa? Karena apa? Wajah kita minimal kita perlihatkan. Wajah kita minimal kita perlihatkan ya. Wajhul mubasyar. Sehat Bu insyaallah, sehat insyaallah. Saya pernah ada guru, dia mengatakan, walaupun dia lagi susah, ngajarna teh Bu, anjeunna mah senyum. Teu katingali teu boga beas. Mun ngawulang teh kitu we marah mah. Padahal cek bojona cenah tinggali si apa teh padahal di imah mah teu bogana naon cenah sakapeung rek init geneangan heula ongkos cenah nginyeum cenah eta teh tapi ternyata begitu dia ngajar selalu apa mubasyarah karena dia punya keyakinan apa tidak boleh kasusah nular ka batur lamun kasusah nular ka batur keur mah teu bisa neangan solusi dirinya akan bertambah orang-orang yang susah ya alhamdulillah di sini ada BMT ya tinggal al jamaah tah eta teh keur naon? Keur nularkeun supaya jelema teu susah teuing. Alhamdulillah tinggal Bu nya ieu. Nganyukna ge teu ngange bunga. Teu ngange bunga. Jo langsung balik ti dieu teh hayang ngararanyuk. Kabeh salemur ngaranyuk eueuh duitna. Naon da seep nya ke heula di tahap heula we kitu nya namut heula sakitu laun da jalmi mah nu penting mah Bu cili bebaskeun marah mah doakeun we BMT na cing maju ngarah urang engke di mana ke perjugian teu ka batur apalagi dengan niat yang bagus untuk menghindari sesuatu yang mungkin akan merusak kehidupan kita kenapa itu silakan kita doa dan kita dukung gak apa-apa. Tah ieu dipayun tinggal tos araya. Kita kanggo ibu-ibu yang bapak-bapak anu haroyong neme nyarios ka ustad. Ustad mangga we anu hoyong canak we ka luhur. Ke heula engke ngaji heula jo. Jo langsung jo cara rengkat. Ke tos ngaos geula malami deui ya. Kaburu panas. Nah, itu. Jadi yang pertama apa? Di surga wajhul mubasyar. Yang kedua, di surga apa? Lisanun naimah. Bahasa-bahasa di surga adalah tutur bahasanya indah. Tidak ada tutur bahasa yang dia itu berteriak. Di surga eueuh nu jojorowokan eueuh. Manya di surga cing jarorowok. Kabayang kusim kuring. Dia moal aya atuh di surga. Kenapa? Karena di surga apa lisanul naimah. Bahasa-bahasanya indah. Saling meningkat atau saling memotivasi. Bahasanya sangat syahdu. Kedengaran sangat halus. Engke tong wakabu bisi di surga malami kene. Di dieu heula we grasok da. Di rumah tangga. Da karaos ku ibunya. Lamun cariosan ti bojo santi caroge jeung ti murangkali. Teu suntak-sentak ningeunah kana hate. Tapi aya we nu ngagorok bari nyentak eta teh jonyol we teu raos kana cepieu teh. Bapak tidak perlu berteriak apapun. Kalau andainya butuh sesuatu, ngomong yang lisanun naimah, lakukan bahasa-bahasa yang nikmat, ya. Mata Rasul mah mun nyalukan bojona, ya Humairo, ya Humairo. Naon margina? Jangan ada sampai kalimat-kalimat yang menyentuh dan itu menyakiti istrinya. Kartos nya Yahumairo teh gelis pinter soleh eta Yahumairo teh nya ibu seringkah mendengar kalimat-kalimat yang indah dari suami lan Pak
ngajarawab ngaruleng gitu. Tara tuh tinggal ngararaku tara. Maunya date aya senetos maotnya nya moal nyalukan ari geus maot mah. Ya, abdi mah tara dicalukan ku caroge ya Humairo nah geus maot salaki abdi mah. Nya kok ibu hoyong dicalukan di jero kubur. Nya, di jero kubur ya Humairo jam 12 penting. Ya, moa ya artinya Pak bahasa lisanul naimah. Di Quran sudah diterangkan oleh Allah ada 5 lisanul naimah ataupun kaulan sadida, kaulan layyina, kaulan karima, semua diterangkan oleh Allah. Cobinya Bu, Pak lamun urang Pak nguping jalmi nu nyariosna kasarnya kemudian da teu raos jol nyentuh kana hate. Tapi lamun barudak nyariosna lemes jol ningeunah kana hate, jol hayang mere duit. Ujang ieu nuhunnya cenah naon nyariosna meuni sae nikaraosna teh erna tah eta. Ibu di rumah heula we Pak, engke di surga mah tidak akan mendengar kalimat-kalimat yang dia itu negatif dan kasar juga keras. Di surga semuanya ada naimah, maka bangun dulu di rumah kita ngarah engke ka surga na ti dieu nepikeun ka akhirat. Dugikeun ka engke. Makanya kalau ternyata bahasa Sunda kurang dikuasai dengan mana yang baik dan mana yang buruk, maka pakailah bahasa-bahasa yang dimengerti, tetapi itu tidak menghindari sesuatu yang kasar. Ya, lisanun naimah Pak, lisanun naim. Alhamdulillah, kusim kuring sok ieu didoakeun, sok ibu bapak, cing sarehat eta teh. Ya selama itu naimah, ataupun membuat kita itu si bahasanya itu indah, itu lakukan. Kenapa Ustadz? Karena bahasa yang keluar adalah doa bagi kita semuanya. Urang mah tinggal Pak, moal aya di batur mah tinggal. Urang mah lamun aya nanaon wae kalimat nu kaluar teh tos sae. Cobi geura tinggal. Lamun minyak naik jo langsung astagfirullah. Nya, di batur mah Bu, moal kaluar kalimat eta. Bu, BBM naik, ayeuna teh daging ge naik, astagfirullah teh. Nu lain mah jo. Keluar bahasa satu. Urang mah moal naon pan pi surga. Pak, aya istri meni pantes teh ditinggali teh. Ku urang teh ditinggali subhanallah. Tuh. Nya naon margina kalimat yang keluar dari kita adalah apa? Naimah, indah. Sok ninggal serang kieu, sok ibu rek nyarios naon. Nya tinggal. Ya Allah, meni endah kieu sawah. Bari can jararadi ge. Tapi kalimat-kalimat itu akan keluar dari kita. Di surga lisanun naimah. Yang ketiga, di surga qalbur rahmah. Hati orang itu tenang semuanya. Di surga mah moal anu galau. Di surga mah moal anu boring. Di surga mah moal anu bosenan. Di surga mah semua qalbul dia itu rahmah. Hatinya tenang. Hatinya dia itu apa? Selalu ada dalam ketumaninahan. Pah ibu di dia heula we ayeuna mah tong waka engke tong waka urang mikir ka surga heula di dia we heula cing tarenang hate teh nya. Ya Allah mata ngadoa kieu ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Ya Allah mudah-mudahan abdi cing panceg dina agama. Kemudian nanti minta kepada Allah walladzi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Sok tinggal ibu bapak lamun urang dina rumah tangga hatena tenang da enak eta teh kana pikiran. Karena rizki babari, karena penyakit jauh babari sehat. Naon margina sabab hatena tenang. Tapi kalau hati tidak tenang, semua permasalahan hidup akan muncul dalam kehidupan kita. Petak simkuring sok ditaroskeun. Ustad, lamun mayunan murang kalih kumaha gampang budak macing tenang hate. Cing tenang hate mayunan murang kalih. Dan jam 9 ini saya nanti di Bojong Sereh akan menerangkan bagaimana menghadapi anak yang keras kepala. Ya. Oke, jadi lamun budak keras kepala kudu dikumahakeun. Kenapa? Karena itu. Sok hate kudu tenang. Bunya. Ayeuna nuju tarenang teh ngawas di dia. Sok lamun teu tenang elek keseke gitu. Da sarua ustad ge Pak. Lain ibu wae jeung bapak sim guling ya atos tinggal. Pada menit deui. Nya. Cing tarenang we heula. Pokoknya 7:30 beres. Sok narigali kana jab. Ya, tenang. Aya jalmi, Bu nya. Aya jalmi jual di partosan, dipariksa. Aya pemeriksaan gratis. Tadi nama geus tenang.
ngabring ke pengajian teh tenang. Begitu aya pemeriksaan gratis dipariksa kaparangi penyakitna teh jo teh tenang we tadi teh terus tenang atuh nah make jeung dipariksa atuh ya mun sandada teh hayang tenang abdi teh godoh penyakit naon ti imah teh jag-jag begitu geus dipemeriksaan bener gratis nama nah begitu terus dipariksa jo ngalayak Bu si tuur teh jo nyeri geranya jo seueul angen nyeri jo migrain naon jo kapanggih penyakitna jadi tenang itu di mana dina hate sok tinggal urang contohan hijinya ngarah gampil cai Pak sakieu moal tiasa lebet sakaligus kudu sakedik naon sababna sabab si saluran nu ka dieu teh aya ilmu anu bakal nyalur anu ceuk Allah teh ti satiap anu ku urang dipikahoyong eta teh bakal asup kabehanana tinggal Pak tuangeun ngajajar da can cangtos sadayana katuang eta teh sakapeung mah urang teh tadina rek dileueut jadi teh jadi kenapa karena yang penting adalah tenang. Saya pernah bertemu dengan seorang profesor dia ahli gizi. Makannya biasa Bu. Begitu saya tanya, Prof, bukankah makan harus 4 sehat 5 sempurna? Dia jawab, Ustad, tuang nawe cing tenang. Tuang nawe cing tenang hate. Naon sababna? Bisa wae cek urang mah penyakit, cek Allah mah obat. Dah eta. Kartos Bu. Nya sok. Kapungkur terang selong. Ayeuna mah geus jarang selong. Baheula mah. Nya tos jarang. Baheula mah tinggal tuang teh jeung selong. Eta teh ngaganti jengkol. Eueuh jengkol aya anakna. Ya, di kitu selong teh da teu ngangena naon? Ngangge tak cengek, ngangge tarasi, ngangge gula beureum diuyahan. Ningali med we. Eta teh jeung dina coe tuangna teh. Jarang nu boga panyakit bareurat. Naon sababna? Sabab lamun sangu direnos kieu, eta teh nurunkeun kadar gula. Kadar gula diturunkeun eta teh lamun direnos dina ieu teh sok aya nu kieu tong dahar dina coet cenah nongtot jodoh justru anu dina coet teh kararawin wae nya justru kararawin wae naon sababna ieu jalmi moal ngaripuhkeun dahar wae dina coet sakitu we matak loba nu bogohna teh gitu nya. Nah begitu. Da ibu karaos ku simkuring, nih tenang teh. Puntennya kapungkur ibu emut keneh Pak. Jalmi teh lamun sore teh geuningan dina tareras teh. Bari naon? Bari cili siaran. Ayeuna aya nini-nini cili siaran. Teu aya. Ayeuna mah nini-nini ge maruka HP. Nya kieu teu aya nu disiar. Kade Pak. Kalau orang dia itu kemudian keluar bumi cili siaran jeung tatanggana jeung wargina eta teh ngaluarkeun katenangan dirina eta teh biasana bobona sok tibra sabab naon sabab eta teh Bu saraf-sarafna teh nuju dilereskeun dina mastakana matak sakapeung ditenesna teh dina sirah teh dikahanapkeun tineusna teh dina sirahna we gitu begitu ditinggali teh mastakana teh lapang kutu pararaheh di dinya tapi dasar rehat jalmi nya tara aya nu jadi masalah sok tinggal Pak emut keneh saya pernah menerangkan tinggali lamun aya kasur tos didinya ledrek didinya tos kentob biasana kasur nu eta teh kasur sehat teh nu eta nu loba tumila anu geus kentob anu didinya teh geus sagala aya geuningannya dahdir pabeulit eta teh sehat kasur kitu teh nya lah lawora sok ibu lebet ka hotel aya kasur nu eta artina mahal kasur nu eta teh sakitu we moal kabeuli nu eta mah nya tah matak anu bobo di dinya teh geuning sakabeung mah hese hudang jebret meuli spring bed Bu hargana mahal ngileuk we da teu ngeunah atuh kasurna jeung panasnya jeung ampul-ampulan nu ieu mah moal ampul-ampulan begitu lep langsung cicing naon sama eta teh tenang mah di dinya atuh. Da tenang mah di dinya. Matak tong jeung sirikeun kadek kanu kuah kasurna kitu. Kusim kuring mah didoakeun cing naon cing sehat di dinya. Da kitu. Matak geuningan lamun jelema dicocok tumila eta teh sehat. Sok sehat. Lan sehat eta teh darah kotor kasedot ku tumila. Engke tumilana teh ditenes diasupkeun ka dieu eta teh swab. Eta teh swab ngaranna teh ari ibu. Ngahaja di swab mah hese sabaraha mayar tumila we kieukeun geura sok lamun ka ameu keneh berarti teu covid sakitu we
Mereka sariweuh-riweuh teuing. Tapi urang teh tenang. Alhamdulillah teh sarehat ceuri bari ngesang. Lalawora ieu teh 2 tahunan ieu teh loma nya. Ya, Ibu teh eta. Kemudian yang selanjutnya sodrul mubtiha. Apa? Jalmi di surga mah, omat Bu. Di surga mah apa Bu? Dia itu lapang dada. Hampuraan. Jalmi teh teu ngewa ka batur. Lamun aya batur mah naon sababna? Da di surga mah sadayana ge maju. Tuangan bebas, jami teu aya atau tidak pernah ada yang bermusuhan. Kenapa? Karena di sana sodrul mubtiha. Sampai nanti di surga mah unggal gok jeung jelema teh jadi batur. Jadi teman dan tidak pernah dia sedikit pun ada nilai hasud. Mata punten Bu di keluarga ge omat sok piceunan ngewa, piceunan hampuraan we. Bae Pak di hampura nya cenah. Tong ngalakukeun deui cenah sakali-kali deui. Sok ayeuna mah di hampura niplong kana hate salaki teh meuni kana otak teh nieuna. Ibu hampura cenah, mama hampura, bunda hampura, umi hampura, neng hampura cenah, bapak. Oh, tidak bisa. Naon kamari ge cenah aloba keneh cenah. Ayeuna geus aya nu anyar deui. Eta teh Bu kabawa sare teu ngeunah eta teh. Di surga mantong sok cing lapang dada we ngarah lapang rezeki kartos ilmu catat ku sadayana lamun jalmi lapang dada sok lapang rezekina lamun jalmi sempit dadana sok sempit rezekina sakitu cing lapang dada teh nya jembar bahasa kapungkur mah cing jembar hate ngarah naon ngarah babari rezeki. Ya, alhamdulillah. Kesepuhan tinggal 88 namanya Pak Haji. Nah aja sim kuring bieu dipoto. Sugane katepaan sehat dina jiswa panjang. Naon? Ada cantang tuh urang dugi ka yiswa sakieu atuh. Matak suhunkeun doana. Emut keneh sim kuring pun guru kapungkur. Lamun di hiji lemur aya jalmi nu kolot penta doana. Sabab naon? Aranjeuna mah nu panjang yiswa. Elmuna loba tina pangalaman hirupna. Pengalaman hidupna panjang. Da ibu ge nu sararapuh di dieu nya. Sok Bu tinggal. Pengalaman ibu jeung sim kuring panjang ibu. Naon sababna? Ibu mah tos 80 70. Aya nu 35 tahun cantang tu tepi ka dinya. Ma, entong sagala dituang nya cenah. Ngarah panjang umur anu ngabejaana ge 30. Si mana pan geus 77. Nya. Tung nama cek indungna teh sia ujang maneh ge cantok tangtang tu tepi kaos emak cenah. Nah, karena itu pengalaman hidup manusia. Minta doa. Terakhir di surga yadul mubtiha. Di surga mah panangan teh terbuka. Terbuka. Entong kieu wae atuh beungeut ieu teu leungeun teh. Ya. Meuni imetit. Tong boro-boro ka batur geura ka pamajikan ge meuni hese. Ka budak ge meuni hese. Hitungan jeung budak jeung pamajikan teh. Ongkoh bapak teh hayang ka surga, ibu teh hayang ka surga. Ibu ge sarua. Sarua. Tong dihalangan salaki barang bere ka dulur entong. Bisi naon? Bisi ngahalangan rezeki. Sok bukakeun we kieu. Pak tong mere wae cenah ka indung teh naon? Pan abdi geus can kacumpona. Entong sok indung bere heula ngarah babari rezekina. Sabab jami nu ngabeungharkeun kolotna sok beunghar dirina sakitu we. Tapi lamun jami nyang syarakeun kolotna sok sangsara hirupna. Bukakeun kieu sok begitu. Nih tong niki meuni. Karoret. Nya, mikir ngan menta we, mikir teh mere atuh ngarah naon? Ngarah ku Allah. Di surga mah karya Bu sadayana Pak. Terbuka sebuah tangannya. Makanya praktekkan dulu di sini. Punten Pak, tong hitungan keur bojo, tong hitungan keur budak. Naon mun aya mah sugane kagantian deui ku Allah. Naon? Da lamun dibuka bakal narima sakitu. Tapi lamun ditutup nu ieu teu kaluar ti ditu moal asup. Eta teorina seperti itu. Sadayana paham sadayana. Sok da teu gede Bu ngaluarkeun kenceleng teh. Nah, urang paling ge kenceleng asup 2.000. Eta ge 2.000 di pikiran keneh geura. Saben alah sia kuduna mah 1.000 gitu. Malahan anu ngasupkeun poho 10.000 di daguan menta pulangan ka DKM. Pak Ustad tadi punten abdi cenah kaasupkeun anu 10.000 cenah. Nah ibu nyungkeun ieu we pulanganana sabaraha angsulan we 8.000 coba geura. Atuh Bu, mikir kitu mah ku Allah moal diganti ya. Tah Bapak Ibu, berpikirlah untuk yadul mukti.
terakhirnya adalah apa? Nanti surat Al-Mu'min ayat 8 dan surat Ar-Ra'd ayat 23 bahasanya sama. Apa? Orang yang nanti sekeluarga di surga, surga namina Aden. Apa? Yadkhulunaha jannatu adnin yadkhulunaha wa man sholaha min abaihim carogena bapakna kasalurga sadayana wa azwajihim suami dan istrinya wa dzurriyyatihim turunanana ngapring sadayana. Dina surat Ar-Ra'd sampai ku malaikat dibukakeun pantokna moal dibukakeun ku urang dipangbukakeun ku para malaikat. Ibu-ibu, bapak-bapak, aya doa supados urang ka surga sadayana sareng keluarga. Surat Al-Mu'min ayat 8. Doana kieu. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man sholaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Mangga doana eta suhunkeun ka Allah. Nya. Rabbana ya Tuhanku, ya Allah, wa adkhilhum jannati adnin, engke lamun urang ka ditu wa adkhilhum, lamun urang ka urang bunya ka keluarga, wa adkhilna jannati adnin, ya Allah lebetkeun kami sadayana keluarga teh ka surga. Allati wa'adtahum, yang sudah engkau janjikan kepada mereka, sudah janjikan kepada kami. Allati wa'adtana, yang sudah kau janjikan kepada kami. Waman sholaha min abaihim, bapak-bapak abdi sadayana saroleh ka surga. Wa azwajihim, istri-istri dan pasangan kita semuanya ke surga. Wa dzurriyyatihim, dan semua turunan-turunan kita. Innaka antal azizul hakim. Tah eta doana surat Al-Mu'min ayat 8. Ya, ku ibu ku bapak suhunkeun ka Allah, mudah-mudahan urang sadayana sakeluarga tepang deui di surga. Ngabring ka ditu, ditepangkeun di jeung caroge, ditepangkeun di jeung bojo, semua bertemu dalam keadaan seperti yang sudah saya terangkan sifat-sifatnya nanti di surga. Saya kira itu ibu bapak, mudah-mudahan Ustadz bisa bertemu lagi dengan jamaah dan ibu bapak juga bisa bertemu dengan saya. Saya doakan semuanya sehat walafiat, panjang usia. Murangkali na cing saroleh, rezekina cing barokah, cing arageng milik, sametanana cing arengal beres. Mudah-mudahan itu saja yang dapat saya sampaikan. Silahkan pulang dari sini, ibu bapak boleh untuk memberikan kontribusi, baik itu untuk jamaah, untuk orang-orang yang sudah hadir di tempat ini. Makanya saya selalu menyampaikan, pengajian mah kudu mere manfaat ka batur. Lamun aya nu dagang belian. Lamun aya nu ka urang ngadoakeun deui. Lamun aya nu ka urang nyapa, kita sapa lagi supaya nanti saling kebermanfaat. Hadirin, ini terakhir dari saya. Panitia beliau menyampaikan, Ustadz ada door prize katanya dari MT Al Jamaah. Saya tidak akan kasih siapa yang akan saya ini. Ibu punten anu kusim kuring di gentraan lungsur kengeng minyak 2 kintal. Ma kadi ma enggak. Didinya we dicalik di payun. Nya. Hiji ta gitu. Keun we tong. Wios kumaha ustad we. Ma enggak, ma. Ma so. Iya, sok. Ya. Oke, ku ketua pelanting, ku ketua jamaah, sok ma hiji nya ye ku ustad ye. Kan sanes milih ieu mah sanes. Ieu mah sanes milih. Sok. Ma anu acuk eta terus nu. Tah sareng dua pengkerna. Tuh. Tah duaan sok gitu. Mohon sok. Pilihan we nu karolot. Mohon mangga ku sok ma itu hiji sok bade kapayun sok sana payun didinya ma pengker aya ma kan ma sok anu acung itu tuh tah beureum ati mohon tah gitu sok
Ustad mada resep kan ini Ustad. Nah, mangga nu ti lebat anu rumaos langkung ti 70 ka dieu. Teu aya. Yan, teu aya sok. Ma, mangga sok tinggal. Sok, kan da di ieu di film ieu teh. Sok, ma saka dieu tuh. Oh, alhamdulillah. Sok linggih ka dieu. Bios. Ajajar sok. Bios da teu mengalami lah. Sok emak ka dieu mah. Tinggal. Bang Haji tinggal. Nah, burinya iki. Nah, mayuna ka ditu sanes ka Ustad Ucu. Sanes ka Ustad nya mayuna ka dieu. Ustad mah atos terang nya. Ya, mayuna ka ditu. Ka ditu ka jamaah tuh. Ma kapali ditu mayuna. Tuh alhamdulillah. Teu Bu, punten ieu mah da sanes bade pamer. Saudara sok atuh ka dieu. Bu. Sok ma kalau ka dieu. Sok. Atuh aya sabariji. Mangga. Sok. Alhamdulillah geuningannya. Seueur parawan. Mohon atos. Nah, alhamdulillah. Sok. Mangga ku Ustad atau saya mangga kantun dipasihkeun. Ustad Ucu mah parantos ngagentraan. Alhamdulillah. Mah doakeun sadayana nya jamaah cing sararehat, cing arageung milik Ustad ge saminya. Amin mun Ustad ge cing sehat. Insyaallah mun alhamdulillah. Amin nuhun insyaallah. Salah. 80. Alhamdulillah nuhun nya mak sehat sadayana. Subhanallah. Ustad Ucu mah da